Buset. Gak terkesal teh naon ikut aing. Mana Allah ampun aing. Alasan aing geus 2 minggu yang laporan ka aing si Uto. Aduh. Hayang mah yeuh cek aing. Rek menang rek henteu kudu aya laporan. Ika pusingan aing, Pak. Selesai aing. Waduh, jalan mana ya? Leng, kumaha ya? Set jalan mana, Reng? Ah, jalan mana rese wae. Kunci pantau lagi. Mese. Aduh tuh. Warnanya taruh tuh. Kumaha ieu? Nyawa ieu. Bingung aing laporan ke pos kumaha carana? Makanan gambrat ge wae ya urusan masih mah. Pos pantau kau salah saeutik ada tergede mah pos Reng. Aing jadi pikiran teh ya. Tapi Laporan bagaimana pantauan di Karonci gitu ya, Gus. Ya. Ayo bareng teh. kan dia ngomong ya. Aing ngomong aja. Oke lah. Kumaha. Nah gitu menang bos. Jalan mana Allah. Nah, kita siya kay mana? Buset tepi, pantona di Karonci. Coba aing hangga di si Gareng. Kumaha tuh, Bos? Lagi patrona mah tendangan urang pedagang keluar jalan mana eueuh keluar. Aing bisa gering nembok ieu. Urusan boga anak buah. Tapi geus digedor-gedor bos. Oh, keluar pisan jelemana. Allah. Benar. Salah. Buset henteu jangan ngapong bos. Sakali sia ku aing dihampura. Dihampura sia ku aing. Ingat sia gablek motor panti aing. Nu nyetoran. Aturan nepi ka dinya atuh era ieu, Bos. Bebas bos mah. Rek ngomong kumaha ge? Rumah sia. Oh, dilawan sia. Buset. Eta bos ngomong bengek apa kena corona eta? Buset. Aing boga anak buah geus puluhan tahun. Raglajis amat sia ka aing. Lain, soalnya ngobrol jadi batuk malulu. Ya, kehekeun ku sia. Bos mah bebas. Oh gitu. Arek batuk ke. Bos dilawan sia. Gila, kumaha bos itu mah nek batuk nang bebas. Lawan ka pamimpin sia ka aing. Bener, beres. Ya, ieu mah bangke kasbon lah. Tah ieu kumaha ya bos? Tanggal ieu. Geus teu hayang ngadenge aing geus. Tanggal baraha Lagu lama sia reng. Pagawean teu becus kan kasbon sia ka aing menta kasbon. Logika aing kan eta. Logika. Apan kieu bos dengekeun. Ai bos mah ngajenteng nah gitu menurut persimpunan loba ya. Di bangkas pun cepet mau wajar. Paham sih itu. Aing loba duit. Bari teu menang lagihan. Duit aing moal beak. Cas ya aing. Percaya. Bagus. Itu. Pencetan heula aing. Beres, tenang. Sina ngeunah tok. Tenang. Pokoknya eta kade paspor kade poho eta bos. Aduh. Eta butuh duit ya bu, tanya-tanya. Aing mah boga anak buah. Nagih gagal. Kalau bade mah ku aing anggaplah sia berhasil. Ngopluk batuk mana? Bebas. Aing mah loba duit bebas rek batuk ge. Sia bara taun di aing. Ngilujeng aing anak pamajikan sia. Lamun teu ngilujeng aing mah kalante. Paham? Gedong. Amal si Gareng ieu. Nyawa si Gareng mana nya? Eta cikana pisan ngomong kasbon ka aing. Nah itu Kang. Tah, si Gareng bos tukang tah. Gareng tukang tah. Reng coba samperin bos, Reng. Nah. Buronnya bos. Ari sia hayang kasbon, Reng. Ai pagawean aing ngomong mantog. Di mana bos arek kabeli hatena atuh sia mah.
Iya ngomong-ngomong ya bos, motor bisa setoran di wayan. Deti bos di mana iya duit buset atau kira-kira lah. Atuh. Aduh, sarudang geus aing di restoran. Aing kadang-kadang keur ngadatkeun bosnya sok hayang seuri. Aing nambah kieu ge sia parindah ka kantong aing lah. Ngajak kumaha tuh bos, aing keur kieu mah. Pan urang di mah tuh beas-beas acan pan. Sia kongko-kongko. Beres, tenang masalahnya penting mah orang ikas. Oh, gede-gede 100.000. Ngomong-ngomong, jalan. Beres, tenang. Masalah eta mah. Ada taruhkan duit. Oh, Tuh, gas bolak-balik beda bos. boho. Tuh. Anu itu nagih tuh adik kebon di itu bos tuh. Tuh jalan mana tuh? Kabur bereuna. Eta anak si Samid. Oh, cuma itu tuh. Weh, Samid. Ih, hajar aja mah. Mau dibayar siang utang beas. Buset si Samid ngeunah-ngeunah menang layangan. Goblok banget. Benar cek wae. Aduh, aing mah goreng banget bega bos kasih masih orang. Aing bingung reng. Ya mau bos batuk wae ngupluk kalau ya. Bebas bos mah. Bebas. Ngerakeun aing mah. Bebas. Anak gua awak meninggalannya boga bos batu. Aing mah kalau ke di mana wae bebas. Ya biasa sudah di wae deh lah kalau di sebuah naon-naon acan ya cuma kudu ku kasbon deui mah nginjem duit ya ka bos ya kamari pan geus dibayar kamari mah rek nginjem duit deui Ayeuna kieu geus tong bati ngacara. Spurit. Tagih coba. Lagi deui. Emang pagawean si tukang nagih pan. Nah, itu reng. Coba reng bener sia ngaromong mah. Reng. Urang tegasan reng. Aku tekor bandar kieu wae mah. Saya cek kenal eta. Lama di motor bos. Oh, hayang make motor deui. Pan Tidak jauh. bisa. Kudu kumaha tuh? Motor sia ah. Lempang. Lempang. Bang pagawean kos tai. Sekarang mah motor lah. Set lempangnya Lempang. Ulang kon gagal ya. Beres, tenang bos. Ayo ngomongan kasbon. Usaha mah tai. Banget bukan aku ampun. ya amat ternyata boro-boro boga hutang gede bang boga hutang urut alepok ge beas bang ese bayarna edan ieu pemerintah kebetulan ka peripuh Mareng lagi tekan urang wae urang. Gara-gara sia. Akibat duit anu cuma mere duit 100-200 bisa ditepikeun ka bos. Jadi nak. Ya kieu urusanana motor disita. Da emang ti manehna angsuranana. Assalamualaikum bos. Waalaikumsalam. Oh, kebeneran ya bos ya. Tak kudu sasalaman mah susah. Aing nepona ge aduh. Keingan buat sasalaman ka aing. Abeh aing mere nginjem deui. Iya emang bos kebeneran rek nginjem. Cek aing ge naon? Gara-gara sia. Duit ditilep detik. Ayo Anu mah disita motor tak. Karena sakusian lagi ana lempang. Kemana enak ayo. Ayo tuh enak orang neangan si Samit ya. Ayo, Urang mana? lagi sugan menang urang urang ayo. Ayo. Sok rek naon aing hangadeng. Aing geus nyaho saya nginjem beas ka aing. Emang bos arek nginjem beas atuh tuh bawa beas-beas acan nya. Ayo, sina sedih sia ngomongna abeh aing milu sedih. Cek sia mah aing bakal sedih. Sok ayo. Sina melas. Atuh bos, diraku ada jema nginjem emang teu percaya banget ka uing. Kamari ge pan geus dibayar. Terus dibayar. Lah bos, mentak wani nginjem deui ge. Anu bener sih ngomong. Ini bener bos, bener. Aing can nempo duit. Enggeus. Anu bener sih ngomong. Bos, bener bos, enggeus kabeh geus dibayar. Enggeus. Urung sih. Enggeus bos bener aduh enggeus edan urek nginjem deui ayeuna. Kamari mang eueuh nu nepikeun. Kedeng. Tentang mak kos itu aing jadi geuleuh, Bos. Aduh bos, Santai, Bos. Aing mah bebas. Bos, aduh. Geuning mah digalakan, Bos. Aing mah bebas segalakan ge, loba duit. Anu sih pinjem deui ka aing. Karek nginjem. Nyai teh gawana mu inget tuh. Biraku Anu kamari mana sih mayarna? Kamari. pan ka anak gua, Bos. Anu duaan teh kamari. Enggeus kabeh. 40 ka uing ah. Uing kuning ah. Coba pakai Tanyakeun ku Bos. Goblok si Garjeng si Oto. Aduh, kaliwat aing. Bubuhan bebas aja cuma beungar ah. Oi, di mana sih ya? Buset, pinter banget aktif. Oi, di mana? Pagawean teh.
kasopanan pisan datang asal melempeng naon ke. Lalek mana sopan asa ditagih. Kumaha urusan ka orang masalah biasa. Ya, Kang, jelema mah kieu datang mah assalamualaikum mah naon kumalon aing paeh coba aing pusing mikiran hutang sia datang ka dieu nagih-nagih. Lah geuning galakan Didi. Aing mau gamar paeh geus dibayar hutang teh aing teu boga pamajikan aing geus teu peduli ka aing. Urusan tau. Iya soalnya kieu bos nanyakeun malu ka urang. Gitu neker Aing paham sia digaji ku bos, tapi aing Oh. awan kudu dibayar sia. Bejakeun ka bosian ka aing minggu hareup aing dibayar lah. Aing tibang boga hutang beas. Buset orang bingung nah. Bos buat terus Ana bejakeun nanya. wae ka bosian. Pamajikan lagi eueuh gitu ditinggalkeun. Nah, gitu. Aing hidup sorangan Oh. gitu. Gara-gara tibang teu ngalebok sapoe. Wae pamajikan teh tanyahan bea teh hutangeun deui. Aing teh pusing, bos aing neken bebeakan Nah, lah. gitulah ulah Gitu. nepikeun ka aing naik. Oh. Jalan ya. Nyawa sareng jam 8 mah berat peluk wae diteleg sia. Aing teh pusing-pusing dieu. Kayaknya mah kieu lah. Jadi kumaha ya? Emang kita ngananan. Yang penting ieu urusan nek kumaha ieu urusanana ya. Hutang mah bakal dibayar, Kang. Hutang mah bakal dibayar ku urang. Urang ge embung paeh mawa hutang mah bakal dibayar, tapi urang anak eueuh. Aing geus kumaha ya. Kumarek dibere moal bos ya, wih. Tenang. Oh, daripada anak pemajikan ini narumbuan wae. Mere barah duit, mere barah. Nyapona harga biasa karungon we lah. Aya duit sobek kau. Allah. Jadi berapa poe? Minta waktu berapa poe? Aing minta waktu saminggu lah. Aing Bener teh saminggu ya. Udah cuma janji doang. aing ulah gebrakan wae. Aing aing minta waktu saminggu, aya saminggu aing dibayar. Eueuh nyangke saminggu deh emang itu poe teh ayeuna doang. Lain ulah tibang janji wae. Aya anak di mana sih, ya? Aing Kireng, bos aing. Aduh. Ayeuna kumaha ya? Galakan orang ditagih geuningan. Kumaha urang ieu? Bedog juga ada. Bedog abi lupa jero bedog sih nama. Hemat lah. Apa ya? Marangkat ada aing sangeup banget ngurusin kos kitu teh. Nganagih teh nagih. Ada aing cara wae aing kapergok pisan teh kapergok aing nyumput tadi. Coba aing nanya ka sia. Ya, bos. Sebenarnya sia geus mere baraha duit. 2,5 juta bos, geus mere. Buset, gede bener 2,5 juta. Lamun cenah bener mah eta geus mayar. Buset si Gareng jeung si Utung ngeunah amat bukan anak gua. Aing dicocok. Oh, sia. Tapi tenang naon. Tenang naon. Ayeuna kieu bos, uing Arek banget kamar siapa yang pinjem duit? Aing pinjem duit sia. Ulah galak-galak teh ngatuh uing rek pinjem bos. Ayeuna uing rek nanya we ka bos. Sok. Arek dibere moal uing pinjem deui ya. Dibere. Oh, dibere nuna dibere mah iraha. Nyumput heula si ayeuna. Kudu Wah, aing rek dipanggil si Gareng jeung si Uto hayang nyahok ka beneranana. Paham? Heeh. Nyumput. Aduh. Duh aing nunggu manggil pinjem teh aing bere teh modal. Gagali wae, bos. Buat galakan orang ditagih. Tadi. Kumaha bos. Tadi ya. Guru kumaha ya? Nyaho teh saya. Nyaho. 8 lain. Buset deh aing. Aduh, ting anak gua Aing boga anak gua jujur bener aing percaya aing sih ya. 8 ya. Gus. Rek nanya ka sia. Bener nu mararai. Oh, wah. Teu ngabohong, Het kabong di mana sih? hayang kene hirup, Nah, hayang atuh. hayang kene di setoran eta motor ku aing. Hayang. Anak pamajikan sia hayang bareun teh deui. Hayang. Hayang. Eta geuning sapala liter. Nyai kumaha lagi dikeun menang. Kumaha aing kurang kadenge tadi. Jadi nagi teu menang. Heeh. Nya. Heeh. Pamajikan ge eueuh. Allah. Gitu. Terus Mainan malah asup ka jero imah. arek nyokot naon? Arek cokot podong. Bedog. Heeh. Maksudnya saya dipencet. Lah eta kitu, bos. Gitu. Tangan aing. Tangan. Bos, Tangan. Pikaet. Bos urang leungeun. aduh. Ieu bos kurang jadi rek. Tangan ti leungeun aing dicait puru. Cokot ku sia. Itu kan teh terkait. Tuh, bante teh kait, bos. Aing teh boga penyakit saltok. Heeh, benar. Drop. Coba eta keur nagih kasih samit. Busti. Alagalakan manehna. Anu bener sereng. Manehna suka jero imah malah bedug. Lain ku sedikieun. Ih, lumpah. Buset aing. Teuingan. Ampun aing mah anak buah. Sugan teh palalinter silat di aing. Pan salila di Banten. Oh, neangan ilmu. Lain negara gabus. Tereng. Galak banget. Tuh. Salah.
Jalan kan. Iya tadi mana sih ya? Kita teh aya tugas ya di Parura. Kita ngecek rambut cenah jeung aya keluh kesah masyarakat kumaha gitu. Emang nake Kang, aya mana ge keluar di masyarakat teh termasuk kurang sorangan. Emang kunaon gitu Mang Amang. Ya zaman ayeuna kan yang sorangan kan, ayeuna ngaranna usaha makan ke zaman kecil. Urang teh kan butuh kesapu poe teh minjem beas. Apa kadinya nama Minjem Bang beas eta teh keur kahirupan urang. Berhubung eta urang nginjem teu kagantian, bahkan lamun urang nginjem 10 liter teh kagantena ku 20 liter. Oh, double berarti. Urang buat sagelas-sagelas sapoe ge. Emang Amang minjem ka saha? Kampus Tigor. Oh, Pustigor. Edan batu nagih-nagih kasopanan pisan. Emang teh ku Parura teh tah nyelidiki manehna ka dieu teh, Mang. Rambut dieu Ya teh. syukurlah gitu sareng ngabantuan urang lah hari kitu mah lah gitu. Maksudnya emang mau aya korban tik embut dieu, kampung dieu. Ayo orang bareng-bareng amplop jeung Parura. Ayo. Enak Amang jadi saksi kumaha daek teu Daek, urang mah. Mending ayeuna mah amplop yuk jeung Parura. Ayo, bener Bang. Sebal banget urang ayo. Ayo.